Hamdan lillah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'da. Para pemuda, salah sawios anu ku urang wajib disyukurkeun ka Allah. Anu kahiji, alhamdulillah urang masih ngaraos keneh kagero ku sora azan. Kadua, urang masih keneh ngaraos kagero ku ayana kawajiban pangaosan. Kira-kira upama jalma anu tos teu ngaraos kagero ku sora azan kumaha? Jawabanna dua. Mun teu kafir maot. Jadi jawaban teh mun aya jalma anu tos teu ngaraos kagero ku azan, mun teu kafir maot. Bagaimana dipilih? Nah, ibatul iman rahimakumullah, dina wengi ieu minangka wengi Rebo Kemis anu kaopat, tos biasa saban-saban wengi Kemis kaopat medar kagiatan nu patalis sareng kejamiahan atanapi sakofah Islamiyah. Dina wengi ieu urang pedar ngungkap konun asasi Persatuan Islam bab kahiji pasal kaopat putir kadua kaca 8. Dina eta bab oge pasal dina ayat kadua diuningakeun yen Jamiah Persatuan Islam bersifat harokah tajdid dalam pemikiran Islam dan penerapannya. Janten Jamiah Persatuan Islam bersifat harokah tajdid dalam pemikiran Islam dan penerapannya. Nu janten patarosan upama kecap harokah tajdid aya di pasal 4 bab kahiji ayat kadua kia nyata konun asasi regulasi anu dipibanda ku Persatuan Islam ari pemuda salaku otonom kieu moal. Nah, eta pertorosanana. Upami persis bersifat harokah tajdid dalam pemikiran Islam dan penerapannya, ari pemuda persis kumaha? Tantu jawabanana kumargi pemuda persis minangka otonom di Persatuan Islam secara ideologi sifatna bakal sami nyaeta harokah tajdid. Nyandak peran harokah tajdid anu dicandak ku Jamiah Persatuan Islam saur bahasa legegna bukan persoalan enteng, bukan persoalan mudah. Naon margina mari kita hitung rentang waktu sejak Rasulullah meninggalkan umat Islam sampai hari ini.
Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam wafat bila dihitung dengan tahun Masehi tanggal 8 Juni tahun 632. Hari ini bertepatan dengan tanggal 22 September tahun 2021. Maka Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sudah meninggalkan umat Islam selama 1489 tahun 3 bulan 14 hari. Dalam rentang waktu 1489 3 bulan 14 hari, umat Islam ditinggalkan Rasulullah. Secara kondisi umat Islam terbagi 3. 1, ada yang tergolong kepada tabdil, bahwa Islam itu sudah rubah. Yang kedua, kelompok yang tergolong kepada tahdits, Islam itu amalannya bertambah. Dan ada kelompok yang termasuk tajdid, berusaha memurnikan Islam. Orang setel heula contohna. Kedap. Katinggal teh kadinya. Ari ieu zikir kasurupan sok. Tasnya. Oh. Kinten-kinten ieu zikir atau kasurupan keputusan urang. Disebut kasurupan la ilaha illallah. Nu dibacana teh. Ari disebut zikir siga nu kasurupan. Yang jadi persoalan, nah kitu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ngajarkeun cara zikir. Ini kan persoalan. Para pemuda, sahabat Ibnu Mas'ud yang beliau juga sering disebut namanya Abu Abdurrahman, satu saat pernah melihat ada komunitas yang zikir di masjid tidak sesuai tesami sareng nu diajarkeun ku Rasulullah. Lajeng ku Ibnu Mas'ud anu zikir eta teh digeunggeureukkeun lantaran lebar hanas zikir ari dina kaifiatna teu luyu sareng anu diajarkeun ku Rasulullah. Tah eta umat anu zikir dianggap menyimpang ku Ibnu Mas'ud. Ari Ibnu Mas'ud teh apan sahabat terkemuka Rasulullah. Wawakil ti eta kelompok kalah ngajawab. Wallahi ya Abu Abdurrahman ma aradna ilal khair. Demi Allah ya Abu Abdurrahman, naon anu dilaksanakeun ku kuring sarerea teh ilal khair, ieu teh hade. Jadi nalika mendapat teguran dari sahabat Ibnu Mas'ud, jawabannya, ya Aba Abdurrahman, apa yang aku lakukan ini baik. Jawaban Ibnu Mas'ud, qala wa kam min muridin lil khairi layusibah. Berapa banyak yang dianggap baik tapi tidak benar. Kita ambil satu kesimpulan bahwa ternyata dikala para sahabat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam masih hidup saja, tahdits bid'ah itu sudah mulai muncul. Dan ketika mereka ditegur,
bukan oleh orang biasa, oleh sahabat Rasulullah, dia masih mengelak. Wallahi ya Aba Abdurrahman ma aradna ilal khair. Apa yang aku lakukan ini baik. Cik kira-kira nu muludan ayeuna nu rajaban dicare ku urang kira-kira kumaha. Ku Ibnu Mas'ud wae ku sahabat masih alasan. Komo kunabahan. Budak karek lulus mualimin kamari nyaho naon. Cacak ditegor ku Ibnu Mas'ud sahabat Rasulullah ngelah. Ikhwatu iman rahimakumullah, maka inilah salah satu alasan yang diungkapkan oleh Rasulullah perlu kita renungkan malam ini. Yusiku ayatiya zamanun fihi la yabqa minal islam illa ismuhu wala yabqa minal qur'ani illa rasmuhu masajiduhum amiratun wahia kharabun anil huda ulama'uhum syarun man tahta adimis samai min indihim takhrujul fitani. Hampir saja datang satu masa yang di masa itu tidak tersisa Islam kecuali hanya tinggal namanya. Tidak tersisa Al-Quran kecuali tinggal hurufnya saja. Masjid-masjid berdiri mentereng megah, indah. Tapi keindahan masjid itu tak sebanding dengan nilai hidayah Allah Subhanahu wa ta'ala. Ulamanya banyak, sohor, populer, hebat. Tapi kata Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam kualitasnya jahat. Bahkan oleh Rasulullah disebutkan jadi manusia terjahat sekolong langit. Kenapa? Karena dari lisannya yang keluar bukan nasihat yang menenteramkan, bukan nasihat yang menyejukkan, malah fitnah. Ada Kiai Haji yang mengatakan bahwa orang yang berjenggot itu tidak akan cerdas. Karena kecerdasannya ditarik oleh jenggot, maka otak jadi tumpul. Fitnah. Dan sebenarnya ini nggak perlu disampaikan oleh sang tokoh, karena justru akan memalukan. Ikhwatu iman rahimakumullah para pemuda, kalau Islam sekedar rame penganut tapi miskin pengamal. Kemudian bila masjid sekadar indah bentuknya tapi sepi pemakmur. Kalau ulama hanya banyak jumlahnya tapi sedikit yang menyejukkan, yang menenteramkan berdasarkan dalil, maka pada saat itu berarti Islam telah sampai kepada satu fase, yaitu fase sudah tidak asli lagi. Maka harus ada kelompok yang menyatakan dirinya kelompok tajdid, berusaha untuk memurnikan kembali Islam. Maka di dalam Qanun Asasi bab 1 pasal 4 butir 2, Jamiah Persatuan Islam bersifat harokah tajdid dalam pemikiran Islam dan penerapannya. Saur kolot naki. Jadi anggota Persismah dina mikir ngajembarkeun syariat Islam teh dumasar kana harokah tajdid. Harokah tajdid teh pembaharu, pemurnian. Moal kabawa ku sakabah-kabah. Dele aing dele teu nya teu malik kareungeut met kalayang met kalencang rungkupan mata si neng merongongong kasarenge metu kaya bulan 14 puasaan 40 penting pasti si neng bakal bogoheun moal percaya. Kenapa?
Pemikiran kita tidak seperti itu. Nu jelas mah pelet Jepang nu hebatnya. Batu iman rahimakumullah. Kata tajdid, kata kalimat tajdid ternyata tidak terdapat dalam Quran. Jadi kalimat tajdid ternyata tidak ditemukan di dalam Al-Quran. Kata tajdid hanya ditemukan adanya di hadis. Sebagaimana yang tertera dalam hadis riwayat Abu Dawud dari Abu Hurairah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan, "Innallaha yab'asu li hadzihil ummati ala ra'si kulli mi'ati sanatin may yujaddidu laha dinaha." Saestuna Allah bakal ngahudangkeun, bahasa Indonesianya membangkitkan ka ieu umat nyaeta umat Islam setiap awal 100 tahun jalma anu ngaweteuhkeun agama nu disebut mujaddid. Rasulullah mengatakan bahwa Allah setiap 100 tahun sekali membangkitkan mujaddid, orang yang akan memurnikan agamanya. Al-Hafiz Ibnu Hajar Asqalani nyebatkeun hadis ieu teh sihih. Lajeng Imam Suyuti, Zain al-Iraqi, Syamsul Haq, Nasiruddin al-Albani nyebatkeun ieu hadis sahih. Kecap tajdid anu aya di ieu ayat sakali deui teu aya di Quran. Ayatna teh mung di sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi isyarat akan adanya tajdid oleh Rasul, oleh Allah Subhanahu wa taala sudah dilembagakan di dalam Quran. Ada di dalam Quran surat Al-An'am ayat 153. Wa ana haza sirati mustaqima fattaba'uhu, dan inilah jalanku yang lurus. Ieu jalan kaula anu bener tur lempeng. Fattaba'uhu, prak maraneh geurah nuturkeun eta jalan. Wala tattabi'u subula fattafarraqa bikum an sabilih, poma maraneh ulah rek nyokot jalan salian ti eta jalan, sabab jalan eta mah bakal ngabaruntakeun maraneh ti jalan Allah Subhanahu wa taala. Zalikum wassakum bihi la'allakum tattaqun, tah eta teh timbalan Allah Subhanahu wa taala sangkan maraneh jadi jalma anu takwa. Jadi isyarat bakal ayana mujaddid anu ngamurnikeun deui agama ku Allah Subhanahu wa taala tos dilembagakeun di Quran. Ngalalenggangan Quran surat Al-An'am ayat 153. Para ulama benten-benten kasimpulan marhatoskeun perkawis mujaddid. Imam As-Suyuti ngedalkeun yen munculna mujaddid dina 100 tahun sakali ieu teh ngan saurang. Jadi Imam Suyuti mah gaduh pamadegan yen munculna hudangna mujaddid dina 100 tahun sakali ieu teh ngan saurang. Sedengkeun ikhwati iman rahimakumullah, Ibnu Katsir, Imam Nawawi
Ibnu Hajar Asqalani, Ibnu Asir sareng Az-Zahabi mah nyebatkeun yen lafad yujadidul hadinaha di eta hadis tiasa dihartoskeun nyaeta tiasa hartosna saurang tapi oge tiasa dihartoskeun seurang. Malah peran mujadid tiasa wae diperankeun sanes mung sakadar ku individu tapi ku lembaga nyaeta ku organisasi numawi Persatuan Islam dina bab kahiji pasal kaopat butir kadua nyebatkeun yang Jamiah Persatuan Islam bersifat harokah tajdid dalam pemikiran Islam dan penerapannya. Gaduh anggapan bahwa peran seorang mujadid itu bisa diperankan oleh individu dan bisa juga diperankan oleh lembaga, oleh organisasi. Kuat iman rahimakumullah, mung anu jelas peran mujadid bade nyalira bade lembaga bade organisasi watakna sami nyaeta i'adatul islami ila asliha wa ihya'us sunati. Jadi peran tajdid mah bade individu bade lembaga tetap i'adatul islami ila asliha wa ihya'us sunnah. Malikeun deui kamurnian Islam kana aslina sarta ngahirup-hirupkeun sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hal ieu tiasa ditingali tina gerakan yen Persatuan Islam tina sisi akidah ikhtiar sangkan jauh tina musyrik. Jadi upama aya anggota pemuda kantanan persisme, upama aya anggota pemuda percaya keneh kadukun kana pelet dumeh diputuskeun ku kabogohna tah ieu teh belum seperti yang diharapkan oleh jamiah. Nu kadua, tina sisi ibadah Persatuan Islam berusaha menjauhkan diri dari bid'ah. Tak ieu teh teu gampang. Lajeng tina sisi kepercayaan Persatuan Islam menjauhkan dari khurafat, tahayul. Khurafat caritana, tahayul kayakinanana. Mun urang Bandung nepi ka ayeuna percaya keneh yen tangkuban parahu teh nya eta teh parahu anu nangkub lantaran ditajongku ditalapung ku sangkuriang bogoh ka indungna sanamina dayang sumbi handeueul bongan eleh ku sora kongkorongok hayam amek parahu nu sakedap deui beres ditalapung hiber nepi ka Lembang di Lembang nangkub mang juta-juta tahun eta parahu teh katutupan tapi angger siga parahu lamun percaya keneh ieu teh bukan seorang mujadid. Nu pamungkas Syekh Muhammad Abduh dina tafsirna Al-Manar nguningakeun ieu peryogi didugikeun ka pemuda. Fakulu juhdin yahmiluhul insanu fid difa'i anil haqqi wal khairi wal fadilati au fi taqririha wa hamlin nasi alaiha fahuwa jihadun fi sabilillah. Fakulu juhdin yahmiluhul insanu, setiap kasumangetan anu dilakukan ku manusia, bahasa Indonesianya setiap kesungguhan atau setiap kerja keras
yang dilakukan oleh manusia fid difa'i pikeun ngabela anil haq, ngabela hak, wal khairi ngabela kahadean, wal fadilati ngabela kautamaan, au fi taqririha atawa netepkeun ayana hak, ayana kahadean, ayana kautamaan, wa hamlin nasi alaiha sarta ngajak ka manusia supaya cicing dina hak, supaya cicing dina kahadean, supaya cicing dina kautamaan, fahuwa jihadun fi sabilillah, maka ia berhak menyandang sebagai orang yang berada dalam jihad fi sabilillah. Jamiah Pemuda Persatuan Islam Sekebolek bekerja keras untuk membela adanya hak di Sekebolek, membela adanya kebaikan, membela adanya keutamaan Islam. Yang kedua, kemudian bukan sekedar membela, menetapkan di Sekebolek adanya hak, adanya kebaikan, adanya keutamaan. Yang ketiga, bahkan mengajak, menggiring orang lain agar mau masuk dalam posisi pembela hak, pembela kebaikan, pembela keutamaan, maka pemuda Persis Sekebolek bisa dikatakan jihad fi sabilillah. Cik kira-kira ima urang ukur, nah, materi terus beres, materi sudah beres, urang ukur, aina evaluasi. Kira-kira tujuannya jihad fi sabilillah. Teorinya tadi, hiji ngabela hak, ngabela bebeneran, ngabela kautamaan, malah netepkeun hak, netepkeun kahadean, netepkeun bebeneran. Targetna ngajak anu sejen supaya aya dina hak, aya dina bebeneran, aya dina kautamaan. Kira-kira lamun rek ngaji empled semu hoream, kira-kira jihad cek itu? Kan yang perlu dievaluasi. Rek ngaji teh hese bisa aya Persib enak itu. Daya cacak eueuh hese komo mun aya kitu. Ya cacak teh aya hese komo mun aya. Jadi situasi dan kondisi yang tadi diungkapkan oleh Syekh Muhammad Abduh satu, seorang pemuda berusaha menegakkan hak, kebaikan dan keutamaan, sudah berusaha tingkatkan, menetapkan hak, kebaikan dan keutamaan, tingkatkan lagi, ajak yang lain supaya ada dalam satu posisi hak, benar dan utama. Oleh karena itu pantas kalau Rasulullah mengatakan isnani khairun min wahidin, dua lebih bagus daripada satu. Wa salah satun khairun min isnaini, tiga lebih bagus daripada dua. Wa arba'atun khairun min salasatin, empat lebih bagus daripada tiga. Fa'alaikum bil jamaah, pakai alif lam, fa'alaikum bil jamaah, maka kamu harus berjamiah. Fa innallaha azza wa jalla, sesungguhnya Allah azza wa jalla la yajma'a ummati, tidak mengumpulkan umatku illa alal huda, kecuali dalam petunjuk. Sekedar ngumpul bisa bebas, silih samperek musep, silih samperek gapleh, silih samperek murek, bisa.
Tapi ulah make alif lam. Bukan al-jama'atu, bukan. Ari al-jama'atu mah Ali bin Abi Thalib sudah memberi batasan. Wallahi mujama'atun ahlil haq. Disebut al-jamaah mah demi Allah, kelompok yang membela al-haq, yaitu kebenaran. Dengan uraian yang singkat, mudah-mudahan para pemuda bisa menjabarkan lebih luas, masuk dalam relung hati yang paling dalam, kemudian bisa terlihat dalam amal keseharian sebagai pemuda yang di kemudian hari akan menggeser posisi persis yang sudah diambil kesempatannya oleh Allah Subhanahu wa taala. Aku qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.